Punten. Samad. Samad. Hei, Subaili. Syaira burungna. Naingan teu burung. ai eta sia ken. Nanaonan eta duh, anjing ngomong ke baju awewe kitu. Ya, ayeuna teh 2024. Urang teh geus mangulikeun tiung, baju jeung pamajikan dipapake muter-muter imah ambeh arapaleun batur urang geus mangulikeun baju jeung pamajikan. Alhamdulillah, sadang usaha pe ayeuna ieu di arasa kieu bareureum kieu Aduh, alhamdulillah, Anjing, si Samad loba duitna euy deuh, kebeneran naik nginjem lah. Mad. Oh, Kencana. injem heula 50 mah. Kencana. Kurang can bayar listrik. Wayahna Mad, 50 we isuk digantian deui Mad. Sia mah kebiasaan panggil jeung aing teh njem duit deui. Kamari geus 100. Ayeuna nginjem deui 50. Ai si Subaeli ya kehead. Anjing. Nanaon sia ieu Samad? Ngahina-hina teuing ka aing. Aing nginjem teh 50.000. Nah, bet sia mere 100 ka aing. Ya kunyuk, sia teh belegug-belegug teuing kehead. Nya bayarkeun kana listrik geus pulangna ka aing ke deui 50. Nah, aing kudu mulangan ka sia aing teh gablek duit. Nah, kudu mulangan ka sia. Kunyuk. Ieu teh ku sia teh pake bayar heula listrik kan kita aya pulang 50.000 ka aing keun naon hesena. Sia mah kitu mah ngahina ka aing, kira-kira aing jalma teu boga. Kunyuk, ai sia belegug-belegug teuing. Ah, sia mah aing ek nginjem duit 50 ka sia mah harese. Aing teh gablek duit. Kudu mulangan deui duit. Di mana aing mah teu gablek duit lah. Sia mah. Ai si Subaeli deui itu naon teuing nu dirasa. Anggar we duit aing dibawa. Kebenaran jama euy. Nanyakeun aduh aing geus apa imahna ieu. Punten. Mangga. Pak Agus. Sanes. Sanes Agus. Pak Agus. Sanes. Sanes Pak Agus. Sanes Pak Agus. Punten Pak Agus. Sanes ih. Sanes Pak Agus. Sanes. Ayo Pak Agus, Pak Agus. Sanes Pak Agus, sanes. Goblok sugan jama teh. Aing ek nanyakeun imah Pak Agus teh apa imahna. Sugan edan sugan jama teh.